Alhamdulillahirrabbilalamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunia waddin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Amma ba'du Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslimin wa muslimati al hadis Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadayana tiasa ngumpul ngariung kalayan bade ngabahas hukum-hukum agama Allah nu mana eta hukum-hukum syariat masih seueur keneh anu tajan kurang kauninga kuhalna sakitu da kulantaran urang mah jalmi bodoh setiap jalmi wajib ngalaksanakeun ibadah tapi ari ibadah kudu jeung elmuna lamun urang bodoh najan ibadah tapi ari bodoh mah moal ditarima ibadahna. Katakan sahur kanjeng Nabi jelas dina hadisna talabul ilmi faridotun nyar ilmu teh eta hukumna fardu atawa wajib sabab ningali kana diri urang urang mah jalma anu bodo anu teu nyaho kana nanaon sedengkeun urang sebagai makhluk anu ku Allah wajib diwajibkeun ibadah mana ibadah kudu jeung ilmu lamun jalma ibadah tapi ente bari jeung elmuna maka ibadahna mardudatun latuk balu ditolak moal ditarima eka dituna capek gawe teu kapan katakan urang sejadi niatan ngaos supaya urang langkung uninga kana masalah-masalah agama. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah dina wengi ayeuna abdi bade ngadungikeun ngabahas masalah fikih nu judulna nyaeta paslun pitolaki acan ge acan kawinan geus ngabahas tolak sawios teh naon elmu mah naon bae ge kudu diaji sanajan urang can kaalaman eta tolak da kawin age acan tetep ngajina mah wajib. Naon atuari tolak jeuk dina kitab ieu mah tolak teh nyaeta hillu aqdin nikahi artina nyaeta ngaleupaskeun tina tali pernikahan atuh berarti jalma anu geus ngajatuhkeun talak atawa tolak maka eta jalma atawa salaki pamajikan teu aya ikatan suami istri deui gaya ikatan akad nikah deui. Eta sababiah dina tolak. Dina kitab ieu tolak teh macem-macem aya seueur namun ditingali dina segi hukum. Ditingali dina segi hukum eta tolak kabagi-bagi. Hiji aya tolak anu hukumna wajib. Hartina eta salaki wajib nolak ka pamajikanna. Kadua aya tolak anu hukumna haram. Berarti eta salaki haram nolak ka eta pamajikanna. Katilu aya talak anu hukumna sunah. Hartina eta pamajikanna sunah ditalak. Kaopat aya talak anu hukumna makruh. Urang bahas hiji-hiji. Wahwa ima wajibun katolakin mulid. Kaiji tolak teh nyaeta anu hukumna wajib. Hartina eta salaki wajib nolak ka pamajikanna. Nah, cenah wajib pan ari talak teh hukumna teu meunang abgadul talaki abgadul halali inolah atolak saurina hadisna. Itu najan ieu hukumna wajib talak nama tetap jadi contoh model kumaha
Contoh model kumaha anu salaki wajib nalaka pamajikan? Contoh kieu. Iklan heula eta. Ku yang di kaiji tolaknya nyaitan hukumna wajib, hartina eta salaki wajib nolak ka pamajikan. Contoh kumaha salaki anu wajib nolak ka pamajikan teh nyaeta di mana-mana salaki geus ngucapkeun sumpah ila. Naon ari hartina sumpah ila? Contoh sumpah ila teh kieu salaki ngomong ka pamajikanna. Neng, Nyi, atau Mah gitu. Sumpah demi Allah, aing seumur hidup mau ngaji makamane kasaha gitu teh. Kapa majikan anak? Pamajikan sorangan disumpah ila. Sumpah salam salamin salami hirup salilana mau ngaji mak kapa majikan. Tadi sebutna sumpah ila. Kulantaran eta salaki geus ngucapkeun sumpah ila, nu mana eusi sumpah ila teh model tadi, maka jelas eta salaki kudu buru-buru wajib nalak ka pamajikanna. Naon pangna wajib nalak ka pamajikan? Sabab bisi dikhawatirkeun eta salaki tiba-tiba hayangeun deui ka pamajikan. Lamun eta salaki ngaji mah deui ka pamajikan, engke hukumna zina. Naon sabab najina? Da tadi geus sumpah. Eusi tina sumpahna, sumpah salila hirup kuring moal ngaji mah ka pamajikan. Rosa amat salaki ngucapkeun sumpah. Eta wajib pamajikanna ditolak. Naon pangna wajib ditolak? Sabab bisi jina ka ditu. Geus we geura ditolak. Eta kahiji anu tolak hukumna wajib. Aw mandubun kadua tolak teh nyeta hukumna sunah ka ayang jaza anil kiami bihukukiha. Contoh salaki anu sunah nolak ka pamajikan nyaeta lamun eta salaki teu bisa ngalaksanakeun atawa nyumponan kana hak-hakna pamajikan. Ieu teh kunaon salaki kuring teh? Aya meureun geus sabulan dua bulan. Naha teu daekeun ka urang? Padahal geus kawin. Tah teu dicumponan hak-hakna pamajikan, maka eta sunah nolak. Atawa contoh meureun kieu anu tolak hukumna sunah. Au takuna ghairu afifatin malam yahsal tuju robiha. Contoh anu tolak hukumna sunah nyaeta lamun dikhawatirkeun eta awena teh awe anu teu hade. Contoh santri kawin jeung hiji bikang, tapi eta bikang teh pagaweana sancan kawin jeung santri teh sok ulin bae ngal puting. Teuing ka mana ulina mah pokona mah eta pamajikan teu hade bae. Disebutna ghairu afifah. Maka etap salaki anu tadina santri kawin jeung awewe anu henteu alus atawa anu goreng, eta sunah ditolak. Naon sababna sunah ditolak? Bisina itu tah keur peuting-peuting ulin ngalakukeun zina. Bisina kitu. Maka sunah nalak. Atawa ausayatil kholqi sunah salaki nolak ka pamajikan anu goreng adat, anu goreng akhlakna. Sunah ditalak geus wae meuning neangan deui. Kitu tah. Aya bihai sulayas bi ala asyaratiha adatan. Mun eta salaki geus teu sabar ngahadapi sifat pamajikan anu goreng adat, maka menang atawa sunah ditalak. Lamun sakirana masih kene bisa sobat mah sok we geura tuluykeun bae ulah wakati talak eta pamajikan. Kitu tah.
sabab sahur itu tah sahur Imam Ibnu Hajar almar atus solihah pinisai kal gurobi awewe anu solehah di zaman ayeuna teh langka lir ibarat manuk gagak anu jangjangna warnana warna putih. Manuk gagak warna putih ari biasana manuk gagak buruna kumaha hideung dina pada naonana dina pada langkana jaman kuari nyaran awewe anu bageut nyaran awe anu soleh teh langka lir ibarat gagak anu buluna teh putih atawa meureun sarwana jiga nyaran orai anu buluan aya teu atawa nyar naon deui tah atawa nyar belut anu buluan dasana moal aya belut anu buluan dina pada langkana eta sunah hukumna talak. Jadi sakali deui salaki sunah nolak ka pamajikan teh lamun eta pamajikan adatna goreng atawa akhlakna goreng sunah ditalak. Itu tak boga pamajikan pamajikan teh teh daek nurut unggal peuting teh ulin bae kaluar itu tanda naonan boga salaki sorangan di mah kala ulin bae unggal peuting eta eta kadua talak anu hukumna sunah au haramun kal bid'i katilu talak anu hukumna haram haram eta eta salaki nalak ka pamajikan. Contohna seperti kumaha? Contoh seperti salaki nolak ka pamajikan sedangkeun eta pamajikan keur haid maka hukumna haram. Haram hukumna ditalak. Itu tah haram hukumna ditalak. Bila iwadin minha kecuali lamun eta pamajikan keur haid ditolak ku salaki bari dibere duit itu cek salaki teh Nyai, akang bade nolak ka Nyai, wios nuju haid ge teu nanaon, kin ku akang bade di pasihan artos. Cek pamajikanna teh, bade di pasihan artos sabaraha? Lah moal ageung-ageung paling ge 5 juta. Kitu tah. Pasihan bae eta artos pamajikan anu nuju haid teh ditalak we eta pamajikan jadi talakna. Tapi eta mah talakna kasupkeun talak makruh. Lamun pamajikan anu keur haid tuluy ditalak bari teu dibere duit eta pamajikan tiba-tiba ditalak we maka eta jelas haram hukumna haram eta pamajikan eta salaki nalak pamajikan anu keur haid kitu tah saterasna deui au pituhrin jama'u fihi atawa kieu wa katolakin man lam yastaufid dauraha minal kismi wa katolakil maridi bikos dilhirmani atawa aya deui anu talak hukumna haram seperti ieu salaki nalak ka pamajikan salakina teh keur gering sakarat tereh maot sedengkeun hartana loba eta salaki teh saking bakat embung eta hartana pamajikanna meunang harta warisan gera buru-buru eta ditolak pamajikan sorangan teh eta haram hukumna lamun niat rek itu mah niatna lah ka pamajikan supaya pamajikan teu meunang naon harta warisan eta haram hukumna talak au makruhun atawa anu kaopat nyaeta talak anu hukumna makruh makruh teh nyaeta seperti ieu mah dina rumah tangga teh henteu adem henteu damai sering bae cekcok tuluy ditalak eta we pamajikan ta eta makruh hukumna talakna teh itu setiap eta salaki nalak ka pamajikan aya hukum-hukumna aya nu wajib aya nu sunah aya nu haram jeung aya nu makruh tolak anu hukumna haram tetep jadi talakna. Tapi eta salaki meunang paharaman model jiga kieu aya jelema nginum arak nginum arak nginum na mah geus tapi eta si jelema meunang kadosaan paharaman sabab migawe paharaman nyaeta nginum teh sarua jiga tolak anu hukumna haram talak nama jadi tapi eta salaki bakal meunang paharaman kitu tah eta dina bab masalah talak.
Satrasna deui talak teh nyaeta aya dua macam. Aya talak sore jeung aya talak kinayah. Ari talak sore nyaeta talak anu langsung diucapkeun ku lisan bari jelas kadenge ku pamajikan eta talak sore. Lamun talak kinayah nyaeta talak anu diibarat-ibaratkeun kanu lain. Contoh model kieu. Salaki rek nolak ka pamajikan, ngomongna teh lain tolak, tapi talak. Kan ari kuduna mah bahasa Arabna teh tolak. Nyai akang bade tolak, bade nolak ka nyai. Tah, jadi eta tolakna. Atawa kitu tah make tulisan surat ieu teh embung langsung nyarios ka langsung ngomong ka pamajikan. Rek ditulis wae dina surat atawa rek diketik wae dina WA. Diketik wae dina WA dikirimkeun ka pamajikan nyai. Anjeun kukuring rek ditolak. Tah jadi tolakna kitu. Rek lewat tulisan atawa rek lewat ketikan eta jadi tolakna. Atawa contoh deui wayaqau talaqul hazali bihi bi'an qasadalab dahu duna manahu. Heureuyan dina tolak eta jadi tolakna. Contoh tolak anu lalagaan model kieu. Ngomong eta salaki ka pamajikanna teh kieu. Nyai akang boga lagu. Lagu naon? Lagu kieu. Talak tilu sakalian. Nyanyi kitu diareupkeun pamajikan jadi talakna. Najan heureuyan. Eta bahaya tanu nyanyi naon lagu-lagu kararitu teh. Gagabah dina ngomong masalah talak jadi talakna. Atawa kieu deui contoh heureuy, heureuy ieuna mah katingalina mah, tapi bisa jadi talakna. Misalkan santri ye, geus kararawin, aya Jang Ahmad jeung aya Jang Dana. Aya Jang Ahmad teh geus kawin, aya Jang Dana tacan, can kawin. Eta Jang Ahmad boga pamajikan geulis pohara. Di bibita ka babaturanna ka sidana dan yeuh tingali pamajikan kuring geulis teu. Itu tah laju si Ahmad teh ngomong ti ka sidana. Lah kukuna rek ditolak lah ieu pamajikan rek ditolak. Bari naon eta teh kitu ngomong. Bari lalagaan. Dambung mah sabenerna mah si Ahmad teh nalaki tu dah heman. Itu sakitu pamajikanna geulis tapi ngomong heureuy ka sidana. Dan yeuh pamajikan kuring rek ditolak yeuh dan. Tah najan ngomong kitu ge jadi tolak. Tah masalah talak. Sur keneh masalah talak anu sok tara karasa kurang. Itu tah. Rek ku bahasa cerai jadi, rek ku bahasa talak jadi. Atawa contoh tolak kinayah seperti kieu tolak kinayah teh ngomong ka pamajikan sorangan anti alaya haromun atawa anti cok pamajak salaki teh ka pamajikan anak nyai geuning pan anjeun mah mirip-mirip indung sorangan mirip indung kuring atawa mirip bibi kuring atawa mirip anak kuring kitu tah nyarwakeun ka pamajikan ka jalmi anu haram dinikah eta ge bisa jadi talak. Yaitu nyarwakeun pamajikan sorangan jeung bibina, nyarwakeun pamajikan sorangan jeung indungna. Itu tah eta ge bisa jadi talak. Kasupna talakna talak kinayah. Tah eta dina bab talak. Sur keneh bab talak. Satrasna deui. Tadi mah urang kana bahas ngabahas bab talak ayeuna kana bab napakoh. Bismillahirrahmanirrahim bab napakoh nyaeta lau ado faharo julun ikroman lau sakotot napakoh tuha. Kawajiban nganapkahan nyaeta ka salaki. Salaki wajib nganapkahan ka pamajikan. Itu tah. Lau ado faharo julun ikroman lau sakotot napakoh tuha. Lamun eta salaki embung nganapan ka pamajikan kari ajak bae eta pamajikan
ajak namu ka tatangga, tuluy ku tatangga dibere dahar, tah gugur kewajiban salaki mere dahar ka pamajikan. Gitu. Lamun teu mampu nganapkeun pamajikan bisa. Aduh, cek pamajikan teh mana ieu teh geuning can aya dengan sangu-sangu acan, can aya bias-biasa acan. Ayo geura lah milu. Milu we namu we ka tatangga dibere dahar ku tatangga. Gugur tah kewajiban salaki nganapkeun. Lamun teh mah kitu tah gugur. Bisi arek tek cobaan mangga. Naon kewajiban nafkah salaki kahiji nyaeta biudumin aya mahadami tidin. Nyaeta kahiji wajib salaki nganapkahan mere deungeun sangu. Biudumin teh deungeun sangu. Eta kewajiban salaki. Wa ilam takulu kasamnin wa zaitin tah. Atawa biasana ieu mah pamajikan teh tara dahar sangu. Daharna naon atuh? Daharna beas. Tah wajib nganapkahan beasna. Au pilah mi alati qaduha qadin bi istihadi mufatan. Atawa ieu salaki ge wajib. Wajib nganapkahan ka pamajikan mere deungeun sangu. Mere deungeun sangu saminggu sakali teh mere daging. Wajib eta hukumna. Wajib aidan lahmu itidak qadron wa waqtan. Wajib salaki mere deungeun sangu daging selama saminggu sakali ka pamajikanana. Iraha alusna pas poe Jumat. Poe Jumat teh atuh maksakeun salaki teh. Maksakeun sakali mah saminggu sakali meuli kotok sakilo atau meuli daging sapi. Tutas. Wajib eta hukum. Biasa-biasa ruwai serahu kungitung-itung beunghar jeung teu na eta salaki. Lamun teu sanggup mah teu kedah maksakeun. Satrasna deui wa ma'amal hin wa hutubin. Wajib salaki meuli uyah cenah. Meuli uyah, meuli deungeun, meuli samara jang masakna. Wa hutubin atawa suluh. Ayeuna mah dangis di jaman suluh teh naon atuh? Gas. Eta kewajiban salaki pamelikeun. Wa maisurbin atawa cenginum di mah ucenginum. Menta ka salaki kitu teh mah nyaeuh cai minum-minum acan di mah teh. Tah kawajiban salaki kudu nyadiaan cai minum. Wa mamunatin kaujrati tonin wa ajanin atawa kawajiban salaki dieuh muruhan muruhan ngagiling naon? Kaujrati tonin wa ajanin. Mere buruhan ka jalma anu ngagiling beas. Kitu mere buruhan eta kawajiban salaki. Atawa malam takun kaujrati tonin wajanin wa khobjin wa tibhin buruhan pikeun jalma anu masak di imah atawa pembantu eta kawajiban salaki keneh. Kitu mere buruhan giling eta kawajiban salaki. Mere buruhan kanu tukang masak eta kewajiban salaki keneh. Kitu. Wa ma'a alatin litibhin atawa satrasna deui kewajiban salaki teh nyaeta salaki wajib mangmeulikeun alat-alat pikeun masak. Model naon atuh kekenceng, usuk, kastrol jeung sajabana. Ieu aya dina kitab nage. Wakli surbin atawa tempat jang nginum atawa gelasna eta teh wakli surbin tempat jang nginum wajib dipamelikeun ku salaki. Kasotin atawa piring, wakujin termos itu wakidin kastrol, wamigripatin jeung naon gayung, waibrikin jeung teko itu eta sadayana kawajiban salaki. Pokona mah intina parabot-parabot dapur eta kawajiban salaki kudu pamelikeun. Ah, loba pangeran. Wa yajibu laha ala zauji. Satrasna di ieu masih keneh kewajiban salaki. Erek beunghar, erek teu beunghar eta salaki wajib. Wajib non eta salaki, salaki teh nyaeta wajib mere pakaian ka pamajikan.
pamelikeun pamajikan teh pamelikeun baju. Iraha wajibna selama genap bulan sakali eta salaki wajib pamelikeun baju anu euteuh. Erek beunghar, rek teu beunghar eta wajib salaki pamelikeun baju pamajikan. Genap bulan sakali. Teu kudu bagus-bagus, nu penting eta baju teh nutupan kana auratna. Ah, loba kawajiban salaki anu sok dipohokeun. Daripada meuli minyak, daripada meuli gas, mending duitna dipake beli udud. Daripada meuli beas, yuk duitna mending dipake meuli kopi. Itu padahal masih kena loba kawajiban dina rumah tangga anu can kacumponan ku salaki. Itu loba kene. Wajibu alahi tawabiyun zalika minawitik datin sarawila wajah. Yajibu tajidul kiswati alati latadumu sanatan. Wajib kasalaki nganyar-nganyar kana baju pamajikan. Mingkulitos tadi ta selama genap bulan sakali. Kumaita lamun bajuna selama can ge genap bulan karage sabulan bajuna geus soe. Atuh da baju murah ieu 25.000. Baju 30.000. Wajar kana dipake geus soe. Tah, teu wajib digantian. Da patokan age minimal genap bulan sakali. Eta. Genap bulan sakali geus teu kudu bagus-bagus sak tadi oge penting eta baju nutupan auratna minimal daster anu 30.000 teh naon. Satarasna deui masih keneh ieu kawajiban salaki nyaeta walaha alaihi alatu tandipin eta salaki wajib pangmeulikeun alat bebersih jang pamajikan. Contoh model naonnya seperti kamustin, seperti sisir. Oh, jadi bahas sisir ge disebut sisir wasiwakin jeung alat nyiwak waholalin jeung alat nyihil. Sisir kudu dipamelikeun ku salaki, siwak atawa lamun ayeuna mah sikat gigi eta kudu dipamelikeun ku salaki. Jeung holalin alat paranti nyihil ge kudu dipamelikeun ku salaki. Lain kewajiban pamajikan. Jentre dina kitab kewajiban salaki. Satrasna diwalehi duhnun. Salaki wajib pamelikeun minyak rambut model sampo. Lirosiha wakadal libadaniha atawa sabun. Sabun kudu pamelikeun ku salaki, sampona kudu dipamelikeun salaki. Payajib wadunu kula asbuin marotan, tapi ari sampo mah wajib nateh dipamelikeun ngan saminggu sakali. Itu tah saminggu sakali wajib pamelikeun sampo nanti. Satarasna di wajib walahil maulil gosil al wajibi. Wajib eta salaki kudu nyiapkeun cai jang mandi adus. Kudu namalin pamajikan anu nyiapkeun mandi salaki. Kawajiban salaki eta teh. Meureun misalkeun penting nangis jima salaki pamajikan tah. Isuk-isuk anu panghilana hudang teh kudu salakina. Salakina buru-buru hudang, buru-buru panghareukeun cai jang mandi pamajikanana. Ieu mah tibalik. Malah pamajikan anu nyiapkeun jang mandi. Padahal jelas dina kitab nake wajib alaihil maulil ghusl wajibi bisababihi. Wajib salaki nyiapkeun mandi jang adus. Lamun eta adusna teh kusabab salakina. Kecuali lamun eta adusna teh kulantaran haid. Ari haid mah kan timbul tina dirina sorangan. Jadi nyiapkeun cai jang mandina teh lain kewajiban salaki. Wala mau wuduin atawa teu wajib di salaki nyiapkeun cai jang wuduna teu wajib eta mah geus gerabe nyiar cai sorangan. Ila iza nakodohu bilam si lamun ngabatalana teh gitu tah lain salakina.
Satarasna deui masih keneh ieu kawajiban salaki nyaeta. La alaihi taibun ila liqati raihin, eta wajib salaki pangmeulikeun obat ka pamajikan lamun pamajikan keur geuring ieu mah boro, pamajikan sorangan keur geuring dianteup bae boro dianteup ditanya ge hanteu. Kala dicarekana naon atuh sare bae geus beurang teh nyaho lieut di hulu nyaho nirisan kitu tah. Wajib kuduna masalaki dipamelikeun obatna ditanya kunaon gering kok melikeun obatna atawa diajak berobat eta kewajiban salaki. Lobalah kewajiban salaki, kewajiban lalaki anu teu can kacumponan wajar. Loba kewajiban lalaki anu teu kacumponan, loba pagawean nusur pamajikan ka salaki kitu tah. Loba pagaweanon, loba kewajiban salaki anu teu kacumponan, loba pagawean nusud pamajikan ka salaki. Satarasna deui nyaeta tanbihun. Yajibu laha fi jami'i mazukira, yajibu wajib laha pikeun jauh-jauh fi jami'i mazukira minato amin. Satarasna deui kewajiban salaki nyaeta kudu pangmeulikeun imah atawa nyiapkeun imah jang pamajikan. Kewajiban salaki masih keneh kewajiban ari pamajikan naon atuh wajibna nya? Teu loba-loba pamajikan mangan hiji wajibna teh nurut ka salaki sakitu. Nurut ka salaki. Eta teh kewajiban pamajikan. Kumaha cenah lamun seandainya kieu aya boga pamajikan, tapi eta pamajikan teh embungeun. Geus ari disiapkeun imahna manggeus bogaan imah, tapi eta diajak pindah ka imahna teh embungeun. Hayangna teh ngahiji jengkolotna bae. Itu teh pamajikan teh. Nya bae ngelehan eta salakina. Tah, tuluy eta kawajiban naonnya? Mayar listrik, tuluy mayar cai, lain kewajiban salaki, lain kewajiban minantu, kewajiban kolotna keneh. Seandainya yeuh aya naonnya aya salaki cicingna masih keneh di minantuna keneh, di mitoha. Aya salaki can boga imah cicingna masih keneh di mitoha. Bangsa mayar listrik, mayar cai eta lain kewajiban salaki. Kewajiban eta keneh mitohana. Itu wajib salaki mayar listrik itu. Daya tama lain imah salakin atau imam itu anak-anak. Itu tak. Lah lobang kewajiban-kewajiban.